warahmatullahi wabarakatuh. Dina dinten ieu SIM kuring bakal bade ninggal kumaha carana ngadamel tuangan hasunda salah sahijina nyaeta ciu. Ciu teh didamela tina aci sarang cau. Pami dina bahasa Indonesia nama tepung tapioka sarang pisang. Nah, di bunyina ibu Nok sarang ibu Iis. Kumari kitu urang tinggal wae. Bodas arana pisang potong-potong cau dipotong ari cauna eta teh teh disupan heula atanapi engke sakantenan teu langsung. Dibungkus karo daun. Thank you.
kan pami bade nonton layar tancep biasa nama sok aya di pinggir-pinggir jalan di icala di barengan ku bajigur, kacang, kui jeung sajabana. Ciu oge hampir sarupa sareng tuangan Sunda anu hiji di namina Nagasari. Benten dina cara ngadamelna sareng ngadonanana. Singkat-singkat nama ciu teh tuangan khas Sunda anu masih aya kene dugi ka ayeuna mung didamelna ku anu masih kurang kene kumaha ngadamelna. Tiasa oge didamel seueur resepna dina Google sapatos kitu. Mun sakitu nu tiasa